Darah ramang sadaya. Pangesto. Kumasa mulih. Dulur-dulur kabeh. Kiwari anak si Bima anu jadi inceran urang salarea. Nya. Si Bima na eueuh aya anakna sarua keneh. Baheula dunungan urang kalabaka pejahna ku bapakna budak ieu. Ayeuna kasempetan malas pati kanyerian dulur urang baheula. Kumpul kabeh. Siapkeun parabot perang. Awewe lalaki. Tong dibere kasempetan hirup lamun geus pangih jeung pihak musuh. Tumpurkeun kabeh. Yuk kabeh euy. Selamat malam. Wilujeng tepang sareng abdi. Udin si mata satu. Alamat aing ti Bobodolan. Dina waktu ayana menang tugas aing tedek males pati ka anakna si Bima dabongan baheula. Bapakna nu ngaran si Bima geus maehan dunungan aing Prabu si Kalabaka. Bapakna aya anak. Eueuh bapakna aya anakna wah sarua keneh. Nu penting mah sekeseler si Bima ala ku aing ayeuna. Dalur-dalur kararumpul ka dieu. Kadengeun kitu. Senyeor kitu tah. Dalur-dalur kana rieu sakabeh. Woi. Kumpul kabeh kumpul euy kumpul euy. Ngigel heula aing. Ngomong biwir aing usik ceuli peduli goblok
Sarwawe maneh ge anu ngomong bibir nu usik panon. Cih, urang teh golongan araraneh kabeh yeuh. Teh ka mana urang teh? Pan urang teh geus janji sahidup samati jeung dunungan baheula. Kalabaka, Gusti Kalabaka. Oh. Da ayeuna nu maju ka tegal Kurusetra teh anak si Bima. Baheula dunungan urang teh paehna ku si Bima, eueuh si Bima aya anakna, urang ala we sarua kana. Ya. Kasempetan nyeri hate aing ku si Bima. Dunungan aing Kalabaka nepi ka peraya teh ku si urang ajar. Syukurwan kabeh dulur. Kara rumpul kadario. Woi. Kempal sadayana. Yap. Ai. Aha. Hade basa, hade budi, sarta jeung titih surti. Akan ka mana lalampahan sadayana kawan-kawan? Urang indit ka, ieu ka tempat perang. Ada apa? Urang ngala hiji jelema. Yang akan saya ala bangsa rakyat pajabat. Pajabat wah rada bangga. Bangga. Nah bangga. Akan saya hadang sadayana bangsa rakyat mah ngan pajabat saya kagak akan dapat ngahadang. Bangga. Rada bangga. Eta maneh ngomong teu meuni ATA we wungkulna teu bisa hurup nu sejen. Pacabakanana adatna saya mah. Teu bisa nyebut I kagak. Cing sok I kitu iya. Dong make A anjing U kitu ua. Wae tungtung. Ea. E kitu ea. Ese euy bener euy. Ka bawa wae ana. Nyaan teu bisa kagak. Kumaha lamun maneh nyebutkeun ngalagu? Pan ngalagu mah hurupna ge U sia hese. Gampang saya mah. Heuh ngalagu. Ya. Naon aing ngalagu nyebutkeun ngalagu cing? Cacalawakan yang ada nadanya. Ya bener aya nada. Tuh bener euy. Nah bisa aing ngalagu dapat. Lagu naon anu hurupna A? Nya Asmarandana daa. Gala-gala sama saja. Cing sok sakarang tok anak saya akan hajat aknya ku bener euy hayang tatangapan wayang nya kapaksa saya datang ka dalang wawan ka sampak dalang wawan aya saya ngarasa bagja kajatna akan laksana. Bapak hajat aprak-aprakan kaparakan saat datang ke dalang wawan. Bener. Udah keletik bisa ngapung anak-anak ngawang-ngawang. Ngapung na tengah putih ngawang-ngawang na pada malam. Lamu nyebutkan mobil kendaraan. Lamu nyebutkan mobil bus kendaraan badak. Lamun nyebutkeun kareta api kanaraan ngantai panjang. Lamun nyebutkeun awewe kanaraan atas ranjang. Anjing. Manya kanaraan atas ranjang. Lamun pamajikan kanaraan atas ranjang ngadangkak kagak bayar. Eta make ngadangkak pamajikan mah euy. Gratis. Ai nyebutkeun leungeun tangan. Panon mata. Sirah kapala, buuk akar kapala.
irung alat napas, ceuli radarna kata-kata, untu alat nyacak kadaharan, beuteung wadah padaharan. Aji bisa aja. Lah mun nyebutkeun toke, gampang. Naon cak-cak badag. Ajing teh heueuh euy. Nyebutkeun jangkrik baraya nagaan. Boga dulu. Eta jangkrik gableg baraya si ajing aduh. Lamun nyebutkeun hitut. Hese ajing mah nyahatat. Naon ai hitut? Gas jahanam. Duh eta hitut gas jahanam euy. Lamun nyebutkeun ranca ekek jalan ka Majalaya. Ah bener. Bener deh euy. Atawa jalan ka Sapan. Ya Sapan. Lamun nyebutkeun apa? Nyebutkeun hese ajing sia. Apa? Susu awewe naon? Manya jadi sasa awawa. Naon susu awewe? Alat ngarangsang papa. Waduh heueuh ieu anjing teh. Paragi ngahaneutan euy. Oh, karasa ku aing mah menu sieun teh pan ngagemol eta heula aing teh. Dicoba potensi. Gagapa, gagapa. Lamun nyebutkeun apa? Nyebutkeun hese beleguk apa katakan, katakan. Lamun nyebutkeun kanyut naon? Hese ajing. Gampang sayah mah. Naon? Alat kabagjaan mamah atawa kadal badag hansa mamah. Aduh kadal. Goblok disebut kadal badag bukuh nu aing mah leutik pan anak ngacak-cak. Mamah akan bagja sabab alat kabagjaan mamah badag panjang dan tahan lama. Wow. Gelo sia. Ai nyebutkeun bujur pantat. Ai liang bujur nya liang tai anjing eta bisa anjing eta bisa belegong sih teh cangkul anjing ah kitu wae main kubeh kumpul euy. Kabeh kada rumpul euy. Geudap di golongan ubur-ubur kulan. Cing-cing pangekerkeun musuh geus nepi mana. Waduh, naon? Geus deukeut. Geus deukeut. Cing di mana batur-batur urang tempo keker. Naon? Aya ibu-ibu di hadidahar budak. Lain ibu-ibu di dahar budak eta teh ibu-ibu keur nyusiwan. Lain ibu-ibu di hakan budak. Keker kabelah di tukang panton nu hajat tuh. Aya naon tah? Alhamdulillah. Naon? Sangu goreng geus asak. Bersyukur bisi acan. Lu itu nu hajat keur ngarungan beas yang bekel dalang. Katempoeun we eta. Cing toropong teh kabelah we eta. Naon tah? Aya saha wae tah. Cobi. Olah. Naon? Aya sine nu ngora jeung nu kolot. Saeta mamah Nia hay eta saeta teh teu ngora keneh Neng Nada
Eh, terlalu saluhur di seetik. Tapi ngukut nu kolot. Mamai. Mamai. Eta nu teu boga kukut. Ari eta nu rada genut. Mimingkar. Heeh. Eta nu leutik-leutik hideung santen. Tukang dodol. Neng Nining di Garut. Garut. Ari eta teh nu baju beureum duaan. Cocokan ogah jeung cocokan agil. Duh. Singer dimilik ah. Aduh nyuhun. Tumen ngadoakeun hade. Kitu aja. Kakarangan deui. Beuheung meni leuleus-leuleus deui. Yo. Wajah baru. Weh, make baju beureum ati. Gimana boga baju beureum ati? Mundang meuli, di mana meulina? Di ranca ekek, beng. Di emper. Di toko tah, di mall. Hargana geus jutaan. Nu maneh meloak toko lah, toko geus toko-toko na geus ranca ekek. Di mall tadi jatos. Sabaraha meulina? 17.000 tinu butuh. Anjing deh sia. Woi. Woi. Make loji. Waduh merek Saitong. Saiko lain Saitong. Gening pae. Beak batu anjing. Paingan bau bangke. Di mana boga Saitong? Undang pamasihan di Bapak Hajat. Beng gomis. Naon gomis? Golongan miskin. Tah orang kaya. Kaya naon? Kaya monyet. Make jam nage tempo dan nu aing mah tempokeun tah. Merek nage Rolex. Di jero nage emas wungkul. Mas naon? Mas Parto jeung Mas Paijo. Sabaraha karat? Sakarat teh pae. Sabaraha meuli eta jam Saiko teh? Rolex teh. Di Swiss meulina oge make kapal. Oh, ini nage mahal ongkos nage. Kudu make paspor jutaan harga nage. Heeh, sabaraha? Bubuhan tiloak 36.000. Hai ngomong sia mah Swiss, hai meuli tiloak aji. Kawe wae maneh mah meuli teh. Wey, wajah baru. Waduh, make begi. Di mana boga celana begi? Undang meuli, di mana meulina? Di Cicalengka. Gomis. Golongan miskin meuli teh di Cicalengka di ranca ekek. Gaul dong ka kota. Tah, meuli blue jean ka was aing. Tah, calana blue jean tempokeun ku sia. Jerona ge jin wungkul. Jinaon? Jin gayot. Kerenogan dua. Nyileung-leum. Belang anjing hapur. Jin buluan. Sabaraha eta meuli bulu jin? Hitung ribut menang maok anjing. Manya nu beunghar buak pahok daripada tegableg anjing. Aya leuwihna. Wajing. Aya leuwihna. Aduh. Anjing. Naon? Goblok burut anjing. Si goblok. Wajar gede burut lain burut gede ngajenoal anjing burut sia mah. Kabeh kumpul ka dieu. Alah saya. Ono ngomong teh rani aing teh diadakan anjing. Ulah ini olangan-olangan udu aleng atuh obog.
Arbentes oge. Pan tadi ge bareng aneh ilahan aning. Uti mana mengilahan, atana ini ogoan, atu dah ulang teh, alang dengar atu lanteh hudu ini alang. Dah mana nak bereng syare, itu ale aing mani ke omong opi. Kemana karap, ane mah ente uyub, ane mah alang teh alang, atu aik lomongan mah alang ini teh omong. Dah kabeh ge pan biasana ge barengan maneh meureun tadi teh ka mana heula eueuh. Ulah teh meuli obat ka Alung. Meuli obat ka Barung. Kunaon? Ulang teh ka Eling. Ogering. Eta Eling. Naon maneh nu karasa teh? Awak yeul. Ilah yul anon ulem ilung mepeg iwil alait etang-etang eol anyut leles uul nalacon jadi mana teh gering ling aing teh ling cik dialing sya udok toma aing teh tuk batuk aing netuk. Batuk aing anjing atuk. Batuk meureunan. Atuk mah nu kitu aho. Eta mah atuk, ye batuk aning. Nu kumaha atuh sia teh dalieur. Anu itu anjing teh awak yeuh. Ilung ala ilung apag, iwil alait, edeng eueul, anut leles. Awak eueul. Ilung ala tadi lah ilal aite atuk. Batuk. Aning atuk deui atuk deui. Atuk. Ciri nak naon. Engen aeh eulah. Engen paeh sabeulah. Iwil engo. Bibir bengo. Anon idek alah. Anon gede sabeulah. Iel telus iel eulah. Otak eulah. Oh, otak liur sebulah. Oh, setruk tak eta atuk aning. Banai batu katu aneh eta. Oh, aneh. Setruk ya, tak paham. Hampura dah kurang, dah maneh ngomong kurang bentes. Elina we aneh mah onge aning. Goblok sia. Sabara taun maneh teh ngomong teh kitu keneh. Umul ulang teh etik enengan ulang mah awakna wede. Ongsol. Ongsol ulang teh ongsol. Sabara taun? 7 taun. 7 taun. Aala amat paud. Oh kakara tamat di paud. Teh taun ulang teh langsung ka SMA. Ka SD heula. Bung anjing hayang ka SMA langsung aingah. Hayang gancang meureunan. Bisa ngalagu. Agu ulangannya agu udak. Lagu udak. Lagu budak. Oh. Pan aya lagu nu pira geningan. Irungna alus, bibir alus, meni mulus. Gedigit jungan. Bisa anjing. Cing atuh sok kumaha cing bisa maneh ngalagu. Au nyagu aik-aik encak unung. Aik-aik encak unung. Sok. Aik, untak unung, ingi, alis. Anjing bisa. Aik, untak unung, ingi, alis. Tinggi-tinggi aik dia dengan ili anan ulihat ada anak ohon ala. Ili anan ulihat ada
anak ohon Allah. Bisaan euy. Sok bisa deui. Ono opi aya unar. Sok atuh. Opi ayah unar. Unar opi kapal api. Nah bentes aja kapal api mah. Kopi hideung. Kopi hideung mah bentes. Lesep pulang opi kapal api mah. Halo Ida unar. Ukan opi ayah. Bener bisaan euy. Lagu dangdut. Isya gudangdut mah. Oh, diajar atau diajar? Sok. Sok diajar. Aku ada ngangan adang. Sok, sok. Ada ngangan adang. Adang syah, adang osim. Ada ngangan adang. Lain adang. Bagadang jangan bagadang. Ada ngangan adang. Lain adang. Bagadang jangan begadang. Nya adang anding. Adang angan adang. Alo dia ada atina. Adang oleh aja. Alo ada lunya. Alo hanya adang adang. Kenya ucan ala ala pulang. Alo liana ala alang. Alo nali nala ulang. Teka harti anjing ulit deui ngobong. Adang ukang. Naing aning. Ana alep ane mah obog. Kikukik. Ola saya. Ngok melong nya mah. Aing ngahayang nek mun init-init ane meme nya. Alah, saru aya. Aing ngeuna-ngeuna nya rek maneh nu ngomong-ngomong ngoroan hayu init hayu init. Init ka mana? Nang ulung meneh, nang ulung meleh, nya nang ngomongnya. Aduh. Kunaon? Abdi ngan hare ni hulangeun ni mungu-mungu. Teu para rentes. Mayangeun. Dina ini dina abdi ne ka dieu. Eugeun mah abdi ne. Yan perhiaman. Cenengkeun abdi ne man kudu nganang-nganangkeun kukudan abdi. Ah, ieu. Naon kitu? Abdi ne man kukudan abdi lalu pasian ning ka mana? Kukudan maneh lalu pasian numuhun. Nang ngukut naon maneh? Oh bae kukutan mah. Oba kukutan. Kukut sapi geuneh deuing. Ayam meuleuh mun ti kotokna. Manuk. Hehe mana banana. Oh, ngukutna ngukut gajah. Ah, geuleuh deuing anu kanang nang gemeh aku gajah mah. Saya mara banana. Ngukut naon atuh maneh teh? Ngukut deuna we nu ngamang nu mabari endongan. Ngukut naon? Ngukut memek. Naon sia teh? Nyet anu sok mabari ngenok, bebek teh enak memek. Lu itu. Jadi maksud mana teh ngukut bebek? Nah enak ngukut memek. Sia beriji ngukut teh ngamehna deui 10 nu 5 mah masih keneh ngenok. Anu 5 nya mah memek ulang teh nya enak geus dengan ngenok. Kamarana nya da areureuweuh lalu pasian biasana mah sok nyin. Sok anulin mah dicolokan. Dicolokan ku saha? Dicolokan. Lain dicolokan, guyang. Oh dicolokan. Da eta dicolokan. Ulah ka mana wae atuh ngomongna meh ulah nyungeh ni wae. Geus sabaraha lila maneh ngukut eta bebek teh? Aya 12 daun mah. Oh atuh geus ngahasilkeun. Unguh we atuh. Aing mah boga motor ladang memek. Oh ngah sawah yang dikedikeun ladang ngajual en nok memek. Mulukan geuneh binya urang mah anang sia kana luhur ladang memek. Mulukan geuneh pokona mah urang mah tiada hari tanpa ngukut memek. Rupa-rupa nu dikukut ku maneh teh bebek teh nya rupa-rupa tu aya memek nu litu nu daging ngungkul aya memek nu bengang aya nu pangpayuna nya nu dagingan atuh nu litu memek nu mingaran sieum mah lamun nu meot teh darah sieum mah ngarileun
Kurang rehimun anu meot mah. Rehimun di gini kan gara lede. Malah nu lima mah memek abdi mah bulu nak nyak bering. Bulu loba mulukan gede. Lebet bulu nak oge. Hanya nak tehok loba main film di hewa. Mulukan gede tah gitu. Dan ngahasilkan mah uya mah dina naon we kukat ngukut ge ai. Jadi duit papan memah urang de bijah uya. Heeh alus. Ayo tong dilelakeun de urang halung mampas sabab dina waktu ayeuna pikeun ade di. Oke boy, ayo kacangan deh. Ayo ini. Bakal jadi pertumpahan darah di lapangan perang sakeudeung deui. Bakal singkaroceak budak leutik kaleungitan bapakna. Da puguh bapakna paeh di medan perang. Loba nu jalan di rana ku alitan salakina paeh di tempat perang. Ya Allah, ya Rabbi, mudah-mudahan ieu perang teh sing gancang beres, ya Allah, kade masih Tipalih wetan pihak Panawa, tipalih kulon pihak Kurawa. Parantos siap siaga dina mangsa tengah wengi. Gelar perang obor, disebat perang obor. Sadayana prajurit mangul obor supaya nyaangan yekat medan perang anu saking ngeplak lagaan. Raden Sencaki Arjuna Bima samia pada para perantos mangul pusaka dilawan. Gede Pakarya si Gatot geus ngapung ka luhur. Jadi piharap aing si Gatot kudu bobor ka rayuan. Lot, kadeh lot.